yang kelelawar lagi ya? Biasa. Biasa. Ya, kita sedang mau menuju ke Cililin ini sama Abah ya, Bah ya? Ya, alhamdulillah udah ketemu apa yang diinginkan sama itu. Iya. Cililin meluncur, Bah? Ya, sekarang kita pamitan. Ya. Kita mengobati lagi ke daerah Cililin. Di sini ada Pak Solikin sama kru kita ya, Bare ya. Kita meluncur ke Cililin. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu kembali Baraya Ahli Memangku Bumi dimanapun berada dengan channel kita, channel Ahli Memangku Bumi. Saat ini kita sedang berada di daerah Cililin, Baraya. Jadi di sini itu kita dipanggil oleh pasien kita bahwa usahanya sama keadaan pasien kita itu sedang sakit gitu, Baraya. Nanti kita coba untuk melakukan ruqyah. Di sini kita sudah di rumahnya pasien, Baraya. Di sini. Ini rumahnya pasien. Ini di sini tempat kediamannya pasien, Baraya. Di sini juga ada kru kita sama Abah yang sudah ada di sini. Ini ada Abah dan pasien kita ya, Baraya. Emosional ini. Sini. Jadi maling ngewa kabu haji. Ya. Tapi tidak sadar. Mbah, ini dari daerah Cililin. Ini ada kiriman orang yang iri hati. Itu ada di depan itu ada tanah kuburan sama makhluknya tuh pocong ya. Itu ada pocong. Terus Pak Haji ini diikat sama kain kafan pocong. Allahu Terus Akbar. tangannya, terus kepala itu ditanami seperti jarum-jarum kepalanya. Astagfirullah. Ini secara gaib saya bacakan alayatamu man khalaqa wa huwa latiful khabir. Ternyata saya melihat secara mata batin ini bukan penyakit medis gitu. Ini penyakit gaib, penyakit kiriman orang yang iri hati lah, orang jahat itu aja. Berarti penyakit gaib ya, Nah, Bang? kamu yang ngirimnya ke sini tuh kamu tuh udah berdosa, kamu udah bersekutu sama setan gitu ya. Cobalah kamu jangan mengirim-ngirim catat-catat kayak gini.
gitu. Untuk apa sih masalah iri hati itu jangan diikutin, itu bisikan setan gitu. Kalau orang lain maju usahanya, kita justru harus mendoakan, bersyukurlah sama Allah, karena rezeki itu udah dibagi masing-masing itu sama Allah, itu udah dibagi. Karena di keterangan ya ayyuhalladzina amanu, kata Allah kan gitu, Allah itu maha adil. Orang-orang yang beriman mohon kepada Allah, Allah akan memberikan apapun yang diinginkan kita. Janganlah iri hati sama orang lain, karena kalau kita iri sama orang lain itu bisikan setan itu. Surat Yasin itu sudah jelas, alamahad ilaikum ya bani adam la ta'budu syaiton innahu lakum adu mubin. Adu mubin artinya nyata. Nah, kenyataan inilah setan itu bisa merasuki ke bangsa jin. Si jin merasuki ke orang yang iri hati. Si orang itu minta bantuan kepada dukun, karena dukun itu bukan mengurangi masalah, akan ada masalah itu aja ya. Untuk kita semua sebagai muslim, banyaklah bersolawat dan istighfar. Janganlah ikutin hati-hati kita yang iri, itu aja. Sisihkanlah iri di hati kita. Karena Allah itu sinnatun walanau. Artinya sinnatun walanau itu Allah maha mengetahui gitu. Apapun yang diinginkan kita, itu aja. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada yang hikmah makbumi dimanapun berada, sesuai dengan informasi dari Abah tadi bahwa pasien kita ini kena guna-guna kiriman gitu Bara ya. Nah ini Abah sedang melakukan proses ruqyah kepada pasien. Nanti kita coba untuk melihat proses ruqyahnya, apakah ada makhluk jin siluman atau jin kafir yang berada di tubuhnya pasien kita, apakah bisa masuk dan menjelaskan kiriman ataupun apapun yang yang negatif seperti itu Bara ya. Silahkan saksikan di proses ruqyah Al-Hikmah Mangkubumi yang dilakukan oleh Bade di Sekber. Assalamualaikum ya rizal gaib. Assalamualaikum ya ahlil gaib. Anjen makhluk jin, anjen dititah kepada jalma anu jantan kuliah Pak Haji Asep gering alang layung, anjen asup anjen terangkan ke kami. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi qili amin Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad.
بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلاح من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. Assalamualaikum ya gaib. Anjeun moal bisa nyumput. Anjeun moal bisa nyumput anjeun golongan jin. Terangkeun ka kami, buktikeun ka kami kesaktian anjeun. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يأخذه حفظهما وهو العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تلوا علي وأتوني مسلمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تلوا علي وأتوني مسلمين اللهم جدني وجد الله wujudkan anjen ulah nyemput
anjeun ulah nyebut dinu poe. Buktikan ke kami kesetiaan anjeun anu dititah ku para dukun anu tinggal majalmu syirik anu salirana ieu keluarga bapak. Buktikan ke kami anjeun makhluk jin, anjeun pocong. Terima kasih. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum ya gaib. Assalamualaikum ya ahlil gaib. Asup anjeun. Mundur wae anjeun. Asup. Asup anjeun. Buktikan supaya saksian ku sararea. Ternyata anjeun pengecut. Anjeun menikam di belakang. Buktikan bener anjeun sakti. Ulah ngajar-ngajar kian jalma-jalma nu teu dosa. Anjeun sirik deui. Karunya pekerjaan itu. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Allahus samad. Allahus samad. Allahus samad. Ya Allah ya Rahman ya Rahim. Sadakan Allah. Nyuhun ke Pak Haji Asep di satu nasional batina. Amin. Nyuhunkan ya Allah dipanjangkan yuswana. Amin. Didongkapkan rezekina, dibukunkan rumah tangana. Amin. Nyuhunkan jangan dengkian syirik di kajian mun sadarkan ya Amin. Allah. Allahus samad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Asup anjeun. Asup anjeun buktikeun, bejakeun, ka kami terangkeun. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Paksakeun anjeun asup. Moal naon kami hayang nyaho kiriman ti satisana jeung terangkeun ku anjeun sajujur-jujurna supados ieu keluargana sadayana uninga terang anjeun kiriman ti saha. Lamun kami hungkul nu nyaho kurang afdol. Asup anjeun, terserah anjeun, eudeuk ka Pak Haji Asep mangga, eudeuk ka istrina mangga, terserah anjeun. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Asup aja. Asup.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billahil azim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum ya gaib. Assalamualaikum ya ahlil gaib. Ulah nyempot anjeun. Ulah nyempot anjeun. Asup anjeun. Kudu bertanggung jawab anjeun. Kirim mati saha. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Anjeun pocong asup. Asup, terserah anjeun ka sahabat. Yang penting anjeun bisa nerangkeun. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Subhanallah, subhanallah wa subhanallah, subhanallah, walhamdulillah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah. Allahu akbar. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillah ya rabbil alamin. Jadi dirahasiakeun nya jeung nu wawu da ibu ieu teh. Ka satu lebatkeun nya supados jelas Bu. Bari ka Bu Haji mah biasa. Terus Bu Haji ieu kiat. Tadi mah teu kiateun ieu mah Lemah Pak Haji. Pak Hajina lemah. Pak Hajina lemah ya nak. Teu rasa lebat ka Pak Haji mah gitu. Jadi supaya jelas gitu. Bade sareng bade ka saha emang we asal ulah di tim abdi gitu. Jadi bisa ditaros-taros. Mana pada lebih jelas ya Pak Hajinya supaya jelas gitu. Karena dia pada lebatnya ke Pak Haji lemah. Lemah fisik kenapa? Terus pada lebat ngangisal teh kegiatan Pak Haji. Tamang deui nya yang pada sudah terang terus pada terang kiriman tulisan apa ya Pak Hajinya supaya jelas ya Pak Hajinya gitu. Jadi tadi makhluknya baraya sudah mau masuk ke pasien kita. Tapi kan Pak Hajinya fisiknya lemah gitu. Lemah ya Pak ya? Ya ini tadi mau masuk udah datang, tapi Pak Hajinya fisiknya lemah gitu aja. Jadi unicornnya Pak Haji itu maksudnya melemah gitu. Melemah ya. Karena fisiknya ini udah kena totok ya? Totokan dari sihir itu aja. Ya kita mencari lagi ke keluarganya, mudah-mudahan ada yang bisa masuk, bisa ternyata yang mendatangkan keluarga. Itu aja. Mudah-mudahan Allah memberikan kedoaannya. Punten ya Pak nya? Kajian gua habis. Ya, Baraya ini ada mediator kita dari anggota keluarga pasien. Ini coba diruqyah, ditransferkan makhluk jin kafir atau siluman yang ada guna-guna ke Pak Haji Asep ya, Baraya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli 'ala Hayati masih dalam tujuan yang terang, jadi masih bahat.
panyawat penuh syarina Pak Haji Asep Surastani muga nyuhunkeun dibudakeun nyuhunkeun makhlukna nyuhunkeun dilebetkeun nyuhunkeun biasa nerangkeun. Ya Allah ya Rahman ya Rahim sadakan Allah rahmatun guninga rahmatun tarangan belasan tujuan keluarga Bapak Haji Asep Surastani sareng Ibu Haji Nur Hayati muga nyuhunkeun dijabah ku Allah magung Allah nu makawasa. Jisim abdi syariat hakikatna Allah nu ngabulkeun amal jabah muga pangadari adik dan ibadah amin Allah ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbil alamin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Masukkan dia. Masuk. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwwata illa billah. Masuk. Masuk kabeh. Anu janten teuing panyawat di Nusyarana Pak Haji Asep Rustandi sareng Ibu Haji Nur Hayati. Masuk. Masuk kabeh. Anjeun terima teh saha? Masuk. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Allahu akbar. Masuk. Masuk. Anu cicing deket gerbang parkir. Masuk. Anu deket hareupeun. Toko ada asup, asup kabeh, asup kabeh, asup. Asup. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar. Allahu akbar. Asup. Asup. Kami bakal dipaksa aja. Terangkan ke kami supaya anak anjir bakal dipaksa kami lewat kesabaran kami supaya anak anjir asup kabeh. Allahu akbar. Ya Abah maaf baraya nih. Masuk. Nah ini udah mulai. Baru 90% baraya. Asup kabeh. Nah ini. Jadi nggak mau ini makhluknya dimasukin ke mediator kita baraya. Mungkin takut atau gimana gitu. Nah udah mulai. Lepas lagi baraya tadi. Saya nggak mau ini si makhluknya. Asup kabeh. Anjir dipaksa kami. Terangkan ke kami anu jadi penyakit ieu Bapak Haji Asep Rustadi.
Wajib menutupna usaha Ibu Haji Nur Hayati. Asup aja. Ini mulai udah. Bu, mangga badai terus Bu. Terus lebat ya nama. Bu Haji, jadi badai di naros Kak. Terangkan. Anjeun kiriman teh saha? Assalamualaikum. Anjeun kiriman teh saha? Terangkan ke kami. Anjeun merupakan pocong. Terangkan ke kami. Anjeun makhluk pocong. Tanah kuburan anu nutup kanu usahana Ibu Haji Nur Hayati. Kiriman teh saha anjeun? Anjeun pocong, ku kami bakal dipaksa. Terangkan ke kami. Sok, Terus. terangkan. Kami mau naon? Hayang nyaho anjeun kiriman teh saha? Asup anjeun. Asup anjeun kabeh. Tidak mana anjeun bandel wae kami ge boga cara anu secara kasar ka anjeun. Asup kabeh. Terangkan ke kami. Insyaallah kami mau naon? Asal anjeun bakal bisa nerangkeun saha ieu kiriman anu jadikeun ieu Pak Haji Asep Rustandi anu jadikeun ieu usahana Ibu Haji Nur Hayati ditutup wae. Bejakeun ke kami. Bejakan moal bisa, tetap anjeun ku kami bakal disiksa. Anjeun bakal disiksa. Lamun anjeun nerangkeun ku kami, anjeun bakal dibebaskeun. Ngan anjeun ulah ngajar ngadengkian deui balik di penempatan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Terangkeun. Kiriman ti saha anjeun? Mangga Bu Haji terangkeun Bu Haji. Mangga taros Bu Haji. Anjeun dikirim ku saha? Ngajayalan warung sareng eta ngirim pocong. Sok bejakeun. Anjeun makhluk pocong, asup. Terangkeun. Ti saha kiriman ti saha? Kiriman ti saha? Bu Haji mah cuma harap terang ngumpul. Kemana naon moal? Selebihnya mah tidak mau tahu. Yang penting Pak Haji sehat. Iya Pak Haji Asep Rustandi ku anjeun bener teu? Hah? Ku anjeun lain? Hah? Ku anjeun lain ieu jadi penyakit. Terus warungna jadi jelema anu ningali nutup wae ku anjeun lain? Hah? Ku anjeun lain? Aku. Aku. Sok saya yang dibeuleum. Aku moal. Hah? Usaha. Hah? Oke, orang mau ngajelaskeun supaya anjeun memang ngarahasiakeun itu sebenarnya banyak. Ku sabab dititahna ulah dibejakeun sapan kitu, anjeun gede bohong. Tapi kami bisa maksa ka anjeun. Lamun anjeun bandel wae kami bakal dimusnahkeun anjeun. Wae cuma nerangkeun unggul di saha-sahana supaya Ibu Haji Nur Hayati terang waspada gitu. Sok burukeun bejakeun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Allahus samad. Allahus samad. Allahus samad. Terangkan kata anjeun makhluk Allah, kami makhluk Allah. Terangkan anjeun dikirim di sana. Bejakeun supaya jelas. Insya Allah kami jeung Ibu Haji jeung Pak Haji moal jadi dendam. Paling kami ngadoakeun supaya ngirimna jadi disadarkeun, disoleh-solehahkeun. Sok bejakeun ka kami. Kiriman ti saha? Kiriman ti saha? Tunjuk di belah mana we? Tunjuk di belah mana? Belah mana? Dihareup, Di darah dinya, digigir,
sabaraha imah? Ku angka sabaraha imah? Sabaraha imah? Kuramo, Kahalan ku sabaraha imah? kuramo sabaraha imah? Hiji, dua, Ku sabaraha sok. Tilu. Terangkan. sabaraha imah? Halangan anak. Kadukuna teh ulah dibejakeun sakumaha oge. Cuman Aya 4 imah, jadi mana urang dinya. 5 imah, 2 imah. Sok ku aramo sabaraha imah? Sok, make Opat. opat 4 imah di dieu. kahalan ku opat imah. Halangan ku 4 imah. Bener. Kahalan ku opat imah di dieu. Bener. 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 Mau dibejakeun ngaranna? Awewe atawa lalaki? Awewe atawa lalaki? Mau dibejakeun ngaranna? Dititahna kitu ngomongna kitu, dititahna ngomongna kitu ulah dibejakeun. Da wawuh meureunna jeung Bu Haji nanya. Da kitu Bu Haji kumaha tah? Apakah Ibu Haji merasa henteu gitu? Lain dulurna, dulur atawa batur? Dulur atau batur? Dulur atau batur? Dulur, batur, batur, batur. Jadi lain dulur Pak Haji, lain dulur Pak Haji. Tapi eta mah Benar. tetangga. Benar. Benar. Masalah karena usaha. Sirik itu, sirik. Sirik, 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 sirik supaya Bu Hajina bangkrut gitu. Ya. Sirik supaya Bu Hajina bangkrut usahana, dagangna gitu, tepayu gitu. Itu ke dagang ya? Nah, Ituna dagang teh. dagangnya. Dagang heuh. Dagang Tong bari teh. seuri atuh heuh gitu. Dagang teh. Dagang kan? Heuh, seuri teh berarti ngaiyakeun. Ai Pak Haji Asep kunaon? Ku anjeun keneh lain. Ku anjeun lain. Lain ku anjeun lain. Pak Haji Asep yang nyaho kami. Apakah ku dulurna, apakah ku batur? Sok bejakeun terangkeun ke kami. Ku dulur atau ku batur? Pak Haji Asep ieu. Anu janten ieu panyakitna sagarupana leuleus. Ku dulur ku batur. Malah bejakeun. Nah, malah bejakeun. Nah, malah bejakeun. Ku anjeun keneh. Hah? Ku anjeun keneh. Sieun da kumaha? Namun bejakeun sieun ku makhlukna kitu. Anu ngiring ka Pak Asep. Hmm. Beda. Jadi beda. Wajah semua beda Pak. Kurang terangkeunnya. Nah, aku naon ceuri? Bismillahirrahmanirrahim. Sok asupkeun makhlukna. Sok anjeun keluar asup masuk makhluk anu ti Pak Asep. Kiriman ke Bapak Haji Asep Rustandi makhluk. Assalamualaikum ya gaib. Cuk. Terangkan ke kami, apakah dulur ti Pak Haji Asep atau dulur ti Ibu Haji? Jantan ke Ibu Haji Asep terus tadi jadikan ieu panyawat. Kan bae teu dibejakeun ngaranna oge, asal dibejakeun di sana. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billah. La haula wala quwata illa billah. Assalamualaikum ya gaib. Assalamualaikum ya rizal gaib. Assalamualaikum ya ahlil gaib. Jadi tadi udah jelas ya Bara ya untuk usaha toko atau warungnya pasien kita ya karena saingan. Jalan demikian ke Bapak Haji Asep. Masuk aja. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La haula wala quwata illa billah. La haula wala quwata illa billah. Allahu akbar. Asup anjeun anu ngajarkeun dengkian kanu sarirna Ibu Haji kanu sarirna Bapak Haji Asep Rustandi. Terangkan ke kami. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billah. La haula wala quwata illa billahil azim. Allahu akbar. Assalamualaikum.
Anjen sanes muslimnya, anjen lain muslim lain anjen. Oh, iya. Ya penyakit di Bapak Haji Asep Rustandi kiriman ti dulur atau ti batur? Ti dulur atau ti batur? Terangkan ke kami. Ti dulurna atau ti batur? Mari dijawab. Tapi ya Pak Haji Asep Rustandi lain penyakit medis atau penyakit gaib? Penyakit gaib? Penyakit gaib atau penyakit medis? Tak apal, anjeun tak apal. Cuman anjeun apalna nutup di warung Bu Haji gitu. Bu Haji. Tapi ku kami dibacakan allayallamu man khalaqa wa huwa latiful khabir, anjeun bohong. Anjeun bohong. Ternyata kabeh sabenerna mah anu nutup warung jeung merek penyakit ieu ka Pak Haji Asep ti anjeun sabenerna mah. Kami moal bisa kebohongan. Allah ya'lamu man khalaqa wa huwal latiful khabir. Tetep anjeun. Wayana anjeun keluar nya. Omat ulah sekali-kali deui, anjeun datang di ka dieu patapatan, jeung bejakeun kanu ngirimanana bertobatlah nya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billah. La haula wala quwata illa billah. Allahu akbar. La haula wala quwata illa billah. Allahu akbar. Asik ya. Kenapa? Saya kenapa? Jadi ada power yang lebih besar lagi nih Bar ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Anu asup kaneng Siti. Terangkeun kami. Anjeun golongan jin. Asup kabeh. Keluar moal. Rek nerangkeun moal. Sapurukan. Moal nerangkeun. Berarti anjeun wayana keluar atunya. Berarti anjeun kiriman ti jalma anu non teh kaler batan. Kidul. Berarti anjeun kiriman ti kidulnya. Keluar anjeunnya. Geus tetep anjeun bohong. Dinu gambaran anu mere penyakit jeung nutup usaha teh nyaeta anjeun anggar di dinya di kidul. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billah. La haula wala quwata illa billahil azim. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. La haula wala quwata illa billah. Allahu akbar. Keluar. Kenapa? Alhamdulillah. Ya, alhamdulillah baraya ahli Mangkubumi barusan sudah keluar makhluk jin kafir siluman yang mengirim atau guna-guna ke keluarga pasien ini. Jadi memang kalau makhluk jin kafir sama siluman seperti itu, kalau yang disuruh untuk guna-guna ataupun santet kiriman seperti itu, biasanya mereka bungkam gitu. Jadi mengunci siapa saja yang ngirimnya. Jadi mereka udah bersumpah dengan para dukun-dukun santet seperti itu sih. Baik. Kita cukupkan sekian untuk proses ruqyah malam ini. Mudah-mudahan ada hikmah, ada berkah dan pengalaman di balik ruqyah malam ini yang dilakukan oleh Abadi Sekon Ibaria. Mohon maaf jika ada salah-salah kata dari lisan, ucapan ataupun tingkah kita yang kurang berkenan, mohon dimaafkan ya. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makin malam makin banyak lagi ini makhluk yang masuk ke atau
pada datang ke sini. Yang kelelawar lagi ya?